Ini rewas menawi teteh aya gandeuh. Bedai murid sada museun. Ari maneh mawa naon eta? Atuh da ieu mah senjata serbaguna. Wah, kabula kabale. Syakabula syakabale. Bisa diangge pangese terbang. Bisa. Sakalian eta tarompet. Bisa. Multifungsi. Ngacapi. Nyaron. Nyaron. Nah, eta teh panah ongko gonewa. Dipake mentang bisa. Bener. Bisa lamun maneh teh mah aya balad tamtama hayang hiburan bisa. Tiasa ku abdi. Wah, di. Ku abdi tiasa. Hiburan ku akan. Asa nyarios eh. Nah, si Timika pas nu gelo we ka aing teh ah. Sing dianggap naon aing kitu. Aing jiga leumpang dorna nya. Jiga kan. Adoh, adoh, adoh. Anger. Heleh. Cicing. Aya Eka dulu. Paman druna paman. Geus sareh pebadanna paman. Adoh. Cok si Seka kuing. Dawala. Naon? Hiling. Hiling. Montong ngahalangan akang syariei. Hebatnya kan tembakan abdi. Kalau bukan tembakan abdi, wa akan meleset kepada yang bukan-bukan. Bener mana hebat sungguh. Tapi tingali heula panahna nu saha. Tingali heula panahna. Itu. Iya. Pada aya beda dudunungan jeung nu akang lucir dudunungan. Alus. Segit dudunungan. Iya, nu agan mah. Ari nu maneh mana? Kasyeretkeun kunu agan ka jero. Sok bedel. Pilih teu percantin mah ka abdi. Nah, atuh teh kabeh berarti. Aduh. Aduh nyangsa. Dina kakara datang nu dekening euy. Hor jadi heula dewe ka dieu na. Pang simpang meureun. Agan punten ah. Aduh. Nah, atuh geuning ka kara datang nu mawi. Macet meureun. Rupina mah keuna kana bukan-bukan. Ngerakeun sia goblong. Thank you.
agung ya babar wite wite samia rempel godonge pang pange sekar mekar inggali ya inggali hayu agung baparwite samya rempel godonge samya pang-pang sekar mekar inggali ya inggali si pandan arum si pandan arum Banglus lampahipun dijonggring salaka sawarga Maniloka di karaton Bali Mercukunda yang otipati Jagatnata Batara Guru sampun lumungsur saking keraton Himawat keraton Kasucian saiki sampun wontering keraton Bali Mercukunda ngahaturanan lingih Resin Rada kali Batara Indra anu dina waktus ieu sasat magelaran akang panjin rada ya Allah. Di bangsa hiji basa sareng seni budayana sangkan seni wabudaya urang sami mumulena unggul sirik ditaliti Mahong arat sana maya semah pun kakang aidina dampa sampean pengersa adi guru ujas tuti sampean ditampi dening tangan lor kiwat tengen simpen pelungi hati bunding mastaka mangga lingi mangga ya Pindra kurang tewarga negara hayung amu mulai nagi kesian kemerdekaan Pak Haji Saripku
karya anu pinuji. Warga seni padalangan mere contoh jeung atikan, anteu ingkar di aturan nunjang kana pangwangunan. Kuhnyuk panjenengan Ramate Waji Indra ditampi nuhun pujastuti hidup ku ama di malam mangaligi. Kuhnyuk panjenengan Rama Uwa Indra anaki nuhun kasep nuhun mangaligi ligi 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 ligi. Seniman jeng seniwati pajidi mawa pancen anu pasti ngabantu pamarentahan jadi juru penerangan rempuk jukung sauyunan pahaji ikin terningkatkan pangwangunan di garawe babarengan larek aing-aingan. Lamun ke senang tak heran, lamun ke senang tak heran, langka eling Haji Andun kakara eling pertobat secara kengeng musibat kakara eling pertobat upat si muat kabat jujur samewe kupat mitutur periksa badan sakujur si ome anjeng batu yang hati usahalah waspada ibu wajah nini di palaran tetangga kade bahasa kade bukti tata titi sarang surti tingkah laku jeung saat ieu kulaten jeung bubati. Tinun ing pasewakan busana maneka warna Sri tinun ing pasewakan busana maneka warna
maneka warna. Di pagelaran Jawi Kraton Palemer Sukonda Jonggring salaka sawarga maniloka. Duh, yege. Kemang-kemang warna-warni di papais malar pantes sengit kastori angin-anginan. Yang otipati jagatna tabatara guru ngahaturanan linggih resin rada. Kawuwuh batara indra satria tenyomaya. Sami tungkul hamari keludat jebah narimang sabda ajrih ningali pamor nalendra. Watekuanto siang otipati jagat nata dudu dewa samanea sampun tutas dening katitulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan nganti kaleuleuy kedah atra pertela anu pinuh ku wibawa. Kakang Pancinrada, kapayun linggih na kang oge anaking Indra. Allah taala. Nun adi guru puputon kemang kadaton semakin para cuata merasang. Pun kakang nampi kana pembage kalayan tansah diajeng-ajeng atuh ieu teh kunyuk sumanga aya pikersaeun naon puwa panjenengan kersani malam. Naon anu bade didugikeun pun kakang tansah ngajeng-ajeng adikku. Memang aya hal-hal anu bade didugikeun we ku kaula tansah diajeng-ajeng. Sajabina ti eta atuh hapunten we tinu pihak kalepatan ageung sumonten alit putra Batra Indra. Layan tansah ngajeng-ngajeng aya pikeresaeun naon ieu teh purwa ramati waji kersani malam tangening. Kakang Panjenrada, kaula saperkawis mah kaula teh sono we kang. Uluh sami kadua nati eta ngahaturkeun rebunuhun laksa ketika bingahan sampean parantos tiasa nyaosan kana pangangkir kaula. Laras dau kalayan tekantun atuh kaula teh bade ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna tina pengabdian kakang Panyi oge ka para juata marasa ngajuata perluan ten bayarubaya sasat henteu ngijing sila bengkok sinembah. Sapanjang jag-jag mah sapanjang kaange mangga teh teuing. Etang-etang nyontoan ka para nonoman. Kitu bujeng hingga tanaga emutan dalah dugi ka pati oge kapan waktos diistrenan teh kitu. Toh pati jiwaraga heh nyawa kadieukeun kasalametan nagara sareng bangsana nya kanca. Arari sinteuing ayeuna dewa kedah jalir jangjilan calinci luncat pulang udar tina tali gadang. Amin amin. Moal teu dijarebengan komo ayeuna mah geuning masyarakat teh amuing geus kritisnya kanca. Geus mung dibobodo ayeuna mah jelema teh cu. Heeh. Di malam tas saja binati kitu rupina ieu teh tina kaharenghengan marca pada tina kaharenghengan marca pada teh ayeuna di sawarga oge widadari teh seueur pating jararit para dewa pating karoceak kawah candra di muka panasna beda ti sasari ieu teh mangrupikeun hiji totonen yen di jagat raya pramudita dina waktos ayeuna dugi ka hese milarian jalan kaluarna pikeun nengtremkeun kaayaan marcapada. Anu mawi adi dina laresan dieu rupina eta teh parantos ka uninga kusadayana. Jalma-jalma anu aya di marcapada teh parantos teu payaan
teu kaopan. Aya nu salah saeutik kadang-kadang dugi ka murah pisan nyawa. Bencana alam mah bencana alam. Paingan atuh paingan adi. Para leluhur urang kapungkur pantos parantos nyaurkeun. Yen hiji waktu bakal aya hiji jaman anu dakwah kari pertengtangna, anu ngaji kari haleangna. Tapi kejahatan mah beuki meuweuh di mana-mana. Itu kaulan adiku. Sedengkeun kapan para dewa sadayana teu aya anu ngijing sila bengkok sinemah ngadugikeun naon rupihal amanat yen manusia teh kitu yen manusia teh kedah kieu. Sedengkeun pan makhluk anu pang dimulyakeunana ku pangeran teh manusia. Nah, ana ditinggal tina sawatawis hukum. Yen tiasa sote manusia disebat mulia, lamun eta manusia tiasa ngajalankeun rel ka manusianana. Malihan ninggal kana katerangan moal pati-pati nu kagungan urang ngayakeun jin jeung manusia, lian tipikeun ngabdi ka anjeunna. Mutlak eta teh margi pan bener teh aya bener dawuhan Allah disebat absolut mutlak. Aya bener ceuk filosofi, aya bener ceuk ilmiah, aya bener ceuk hasil musyawarah mufakat dengan suara mayoritas ceuk barudak ayeuna mah suara terbanyak. Tuh leres. Tah ieu jigana jigana jalmi teh seueur ngabalieur seueur condong kana kaayaan dunya wungkul. Malahan cenah ieu mah cenah ke di mana aya dajjal ti beulah kaler anu panona ngan sabeulah panon poe geus bijil ti kulon. Eta tanda-tanda karuksakan dunya. Tapi kaleresan we pan ayeuna mah panon poe teh masih keneh ti wetan. Syariatna aing ngelmu teh kudu tamah syariat hakikat torekat makrifat. Kaituna iman tauhid makrifat Islam. Tah eta falsafah urang dunya nepi ka kitu. Da lamun dibaca mah ku urang nya bener ti wetan keneh panon poe mah. Ceuk lahir mah da ceuk kanyataan oge sabenerna mah bumi anu muih ieu teh lain panon poe nu maju ngan ieu mah ceuk babasaan jalma we nu aya di Marcapada. Jadi cinekna mah panon poe biji ti kulon teh bangsa-bangsa anu ngabogaan budayana, budayana geus laleungitan komo urang katimuran mah urang timur. Ayeuna teh sasatna budaya-budayana ge geus budaya barat. Hartina teh hahargaan kumaha ceuk urang barat, kumaha ceuk dolar. Tuh. Katimuranana teh hampir leungit. Katimuranana geus leungit. Tapanon poe biji ti kulon teh eta. Tong bujeng hingga ayeuna atuh budayana. Kadaharan teh kadaharan. Da geus gengsi. Urang Amarta, urang Astina ngadaharan kulub talus, kulub sampeu, da gengsi. Da eta nu dihakananna hamburger, fried chicken, Dunkin Donat, pizza, nu matak panyakit na ge alalanyar. Uluh nya. Budayana utamina mah sedengkeun ai budaya teh kapan anu aya patulah patalina sareng peradaban. Sedengkeun martabat hiji bangsa tiasa diukur tina budayana, upami budayana tos awut-awutan bangsa na ruksak. Di eta nagara leres tak kitu adi. Nah ayeuna wangsul ka urang sadayana dewa urang teh
sasat pimpinan triloka sen salira adi. Tri tilu loka alam, alam luhur nyaeta alam sawarga maniloka, alam kadua alam madiapada, alam katilu alam marcapada. Sadayana ieu teh kasalira nyokona. Sedengkeun kajahatan di dunya beuki seueur. Nah ieu dewa teh tanggung jawab jelema geus silipaehan. Nah dewa di dieu teu tanggung jawab supaya ngancurkeun kajahatan anu aya di Marsapada. Tah ieu ye. Kitu numutkeun aspirasi anu katampung ku Akang. Ti parajua tamarasanga. Nyangakeun ka salira adi guru. Ieu jalma dugi ka silipaehan kieu. Ieu nyoko ka urang ieu curuk mengkol ka urang ka dewa-dewa. Dewan-dewan nu di sawarga. Tah salira adi kedah kumaha atuh ieu teh jalan kaluarna adi. Kakang Panji kaulan. Sacara teu langsung eta teh menta pertanggungan jawab kaula salaku ais pangampi sawarga. Tah geuning sumuhun rupina mah kaenya. Mung ai sepuh mah teu leupas tina tata tertib neteh taraje ninca kamalan. Nungtik lari mapai bukti nyukcruk walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta ipis lapis kanal tapelandung kanungan lair aisan. Kaituna malapah gedang nyaeta maksad mah panginten bilih melengkung bekas nyalahan. Tagening sumuhun kitu adi guru. Nuhun. Nuhun. Katampi ku kaula. Tuh kaula geda unga poe teh noong ti dieu. Yen jagat raya pramudita teh eces jentre perteleng mang boleh tina kaca Trenggana. Di malat? Ti tek-tek dugi kabengek sadayana katinggal. Kumaha? Leres nanging di dieu upami ditinggal kana sawatawis sejarah timalan sejarah manusia digubragkeunana ka alam dunya Eyang Adam. Leres jadi pimpinan di alam dunya atuh tong bujeng hingga Akang ayeuna kapan para malaikat oge kapungkur teh demo ka pangeran teh nganahakeun. Nah ya Allah makerek nurunkeun Adam kaluhur bumi sabab sekeseler Adam teh bakal silipaehan bakal saling ngocorkeun getih 50 juta tahun katukang ieu skenario teh tos aya. Tak kulantaran kitu kajadian anu ayeuna kaalaman teh ieu teh bukti tina ayat-ayat anjeunna bilih pajar bohong yen maha benar anjeunna ku ayana pirmana. Daek sameledok. Waduh. Ieu teh aya dina skenario pangeran. Leres. Tos dikotre, tos aya dina tulisanana saling paehan teh numawi agama diturunkeun oge kitu. Supaya ulah leuwih jahat. Tak ayeuna urang salaku dewa, nah teu bisa ngomean. Teu bisa ngarobah jalma-jalma jahat cenah balalener, Kang. Kaula teh makhluk. Kaula teh anu dijadikeun ku pangeran, satiap nu dijadikeun eta makhluk ngaranna. Tong boro hingga kaula makhluk dalah nu kagunganna oge parantos natrat dina katerangan yen anjeunna moal bisa ngarobah kana akhlak jeung nasib eta jelema sahingga eta jelema kudu bisa ngarobah akhlak jeung nasib pribadina. Atuh komo kaula salaku mah amuing Kang nuju raos imba wacana sapraptane pun ieu ti Marcapada nya eta Batara Kresna
ngahaja badena tamu ka ieu sawarga maniloka jonggring salaka. Sorak kana hala dia. Aya tamu, tamu. Wisnu, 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 Wisnu. Weh, Adi. Wisnu. Saha? Batara Wisnu anu parantos ngawujud Kresna. Wah. Merendek nguningakeun kajadian Marcapada Rupina. Sampurasun Eyang. Rampes Kresna. Kunaon? Aduh. Semahong Arsana Maya. Semah kaula ini dan pas sampean pangresa. Puja stuti Kresna ditampi dening tangan loro kiwa tengen simpun pungi hati. Punding mastaka. Kahunyuk panjenengan kasepuhan. Kresna, nuhun Kresna. Tekantun atuka palsa indra. Nuhun, nuhun. Mangga linggi. Punten kapengkeran. Mangga. Marek wong Wiswano, marek wong Wiswano, wano sapisan. Dedeus kahiyang Otipati Raja Sawarga kasonong Resi Narada Batara Indra itu kayana Yusang Nalendra Prabu Batara Kresna Gundirahangandika Bagea Kresna Incu Eyang Kresna Bagea Kasep Bagea Kresna dah nampire bunuh laksa ketika bingahan pembagiyang kalayan hapun tentino pihak karpatan ageng semonten alit saling malu ayak naon yete amuing kawas anururusuhan Kresna ceng naon Kresna. Sarebu lah jantan benu laksa pun tados duka muga ulah jantan ngating penggalih yang. Putu dongkap ka desa perkawis sono kadua perkawis ayah hal-hal anu bade didugikeun. Gerap pedar bejer beas ulah rek di dingding kelir genang siloka gerap pedar sacara basna cekan kainya. Dau. Daya sanes ayah taros keneunya yang. Aya tanya kene, ceng. Anu bade ditaroskeun teh teu aya sanes. Dupi Eyang Batara atau napi sanes. Kumaha Kresna, dupi Eyang Batara atau napi sanes. Sadayana ye nu di dieu. Naon tara-tara tisa sari? Kaca Trenggana Minangka ieu teh. Cicing sia. Duh ieu Kresna ieu. Yakin ieu Kresna keur lieur ieu datangna ka dieu. Keur murka. Kade adi, kade. Akang persanten karena kawaspadaan adi.
karena permana tinggalan percanten sagemlengna. Naon Kang? Yang akeun. Jadi Kresna teh nanyakeun Eyang teh Batara. Leres. Jawaban anu pasti Eyang teh Batara. Dupi Eyang sepuh sarua Batara. Dupi pangersa sami Batara. Dupi kaula? Kresna oge Batara. Oh sami, sami. Sarua Kresna Batara, Eyang Batara. Mung dina naon bentenna? Lir tangka teureup jeung keleuwih mungguh teu aya bedana ngan aya beda jeung beda deui. Tah, barareda jigana. Ting beda budi. Batara nama sami sarua. Dupi bentena ai bedana teh pancena. Ai Eyang mah Batara teh pancen teh mingpin triloka tilu alam. Alam sawarga maniloka. Alam madyapada. Alam marcapada. Ai Eyang hidup mah ieu duta sawarga. Ari Indra mah di daerah nyaeta di Tenjomaya. Dupi kaula? Ai Kresna mah tugas teh di dunya pikeun ngarengsekeun pacogregan alam dunya. Jadi perkawis Batarana mah sami sarua. Nun, nun, nuhun Eyang, nun. Tah. Ai kitu naon? Upami imah. Upami aya jami nu ngahina kana kabataraan Kresna sami sareng ka Eyang teh. Tah. Kade. Percanten akang kadi. Percanten pisan. Kitu naon ngan ngecebrek ka kita tadi? Sumuhun ngawartosan. Bilih melengkung bekas nyalahan. Aya nu ngahina kana kabataraan Kresna. Leres. Saha mangklukna? Hei Indra, hei. Panyakit TBC liver mah lila rek tepana teh. Tapi panyakit goreng hate sekaligus awas. Nular pisan tama. Sakotret kayu api. Sanajan kahalangan kudada. Awas. Jadi aya nu ngahina kana kabataraan Kresna. Dawuh sarua jeung ngahina ka Eyang. Sarua. Nah Eyang teu nyaurkeun sarua. Jiga mah kana kitu Kresna. Saha mangklukna anu ngahina? Upami aya nu ngahina kana kabataraan Kresna naon hukumanana? Gebruskeun ka kawas sandra di muka. Urang totogkeun ka kawas sandra di muka jelema kitu mah. Kana kerakna sugan. Nuhun. Saha mangklukna di dunya anu wani-wani ngahina kana kabataraan? Kumaha upami ieu nu ngahina teh sanes anu liar? Anak dulur atau pidulur sorangan. Ari hukum apa Kresna hukum adil? Kumaha? Ari adilna hukum teh ulah sieut kana hideung ulah ponteng kana koneng teu ninian teu akian teu indung teu bapa teu sanak teu keluarga teu emang teu alo teu sobat-sobat acan salah tuntut. Tuntut salah. Itu di sawarga amanya beda deui jeung di dunya. Di dunya mah pan hukum teh bisa dijual meulikeun kana duit. Lamun hayang jadi urang sawarga kudu kitu. Kajaba hayang digebruskeun ka kawas cadar di muka. Kudu
sahabai urang mana bae sanajan bojo sanajan anak salah matungtut. Sae, nuhun, nuhun. Iya. Na saha nu ngahina? Nu ngahina teh sanes anulian. Saha? Putra Nabi Ma Gatot Kaca. Gatot Kaca, Gatot Kaca. Dugi kanang tang sok cenah Kresna. Nyage Batara, hayo urang patutunggalan oko begalan pati. Cek Gatot Kaca sumuhun. Nah heueuh teteh kitu. Lamun nya teh manaha nepi ka Batara uhargaan kitu. Mun nya mah asa kacida teuing ta mah. Cekurang kuningan maka gila-gila keding. Cekurang majalengka. Si Gatot Kaca wani ngahina nang tanggelu timalan. Ay. Kurang ajar eta mangkelu adi. Adi, adi. Kaula kade kade kade. Cicingkang, cicingkang. Cicing. Ulat? Cicing. Datang lompatan ya oge. Cicing. Eyang uning aku anjeun. Naon? Kapan si Gatot Kaca teh kapungkur digodok di kawah Candra di muka di campuran besi persani wajah perak timah sarang sajabina. Daging besi tulang wajah urat kawat. Eyang nyaurkeun kapungkur oranana brajahing kang tumama hartosna moal aya pakarang anu baka teurak. Si Gatot Kaca di dunya aya ge hiji kagungan karna konta eta oge dipakena kudu sakali da moal masihkeun upami ditambut. Jadi cumun newak Gatot Kaca teh kedah kunaon pakarangna atuh da moal aya pakarang nu bakal teurak. Dah silaka silaka. Upami diserang ieu teh perang ngaranna yakin bakal ngorbankeun masyarakat anu seueur. Bakal ngorbankeun wala dia bala tamtama anu seueur. Supados cayna herang laukna beunang manawi eyang di dieu kagungan pianteunana si Gatot Kaca kedah kunaon sajabi ti ku konta. Oh alah silah. Oh aya Kresna. Aya? Aya. Duh, nuhun Eyang. Kumaha upami bade ditamut we? Bisa pek wae. Bongana si Gatot Kaca geus wani-wani ngunghak camplak. Bade ditamut Eyang? Bisa. Mangrupikeun naon senjata? Lain panah. Tah ieu. Di jerona teh tarumpah. Tarumpah? Tarumpah nusok dipake dina suku. Dikumahakeun? Pake ku Kresna. Datang si Gatot Kaca tajongkeun moal teu remek awakna. Bra, bawa ieu. Geus paeh si Gatot Kaca buru-buru ieu pusaka bikin bawa di kadieu. Hayang. Mohon. Ayo. Almios. Galak kasurana ye pake. Kang Kulan geus mimiti ayeuna mah hukum adil teh kudu ditemongkeun ka masyarakat. Sae, sae pisan. Sae, sae. Kitu kedah nah hukum adil mah adi. Leres. Urang lalajo we ti dieu paehna si Gatot Kaca bongan ngahina. Ke. Paralun malum kasuhun ninggalih nu dipamrih. Adi guru. Pun kakang dina waktos ayeuna bade nyangakeun ieu.
nyangakeun bis leuwit kadutaan Akang. Di detik ieu ti menit ieu Akang bade ngunurkeun diri jadi duta ka hiji mah Akang teh tos koloteui. Nya eta masihan kasempetan ka paranonoman. Di detik ieu ti menit ieu Akang bade ngecakkeun kalunguhan. Bade niis bade wangsul kaula nun abdi. Akang Panjin Rada kaulan bade ngunurkeun diri leras. Nanaonan ari uwa? Mane kasempetan ka hideup bisi pajarkeun hawak ke kana kakawasaan mere alas kanu ngora pek wae. Kaulan Hakim parantos netepkeun naon rupiha kajadian teu bisa jadi tanpa sabab. Oh, tangtos, tangtos. Kenaon margina Akang kaula mawa kanampi. Ieu kasang tukangna anjeun bade ngunurkeun dili teh naon? Eta mah ku adi we emut. Ih. Bere jalan kaula. Ingis. Ingis. Ingis kurisi rempan ku kaayaan. Ingis kurisi rempan ku kaayaan kumaha neme. Neme adi guru nyangakeun pakarang ka Kresna supaya Gatot Kaca pae. Supaya Gatot Kaca masing pati itu makaning perayaan. Leres ta eta. Sumuhun ieu teh pangna anjeun ngunurkeun diri naon? Atuh naha adi? Nampi laporan teh beuti sabeulah. Ngaran-ngaran jelema nu pasea atuh kedah ti duanana adi laporan teh. Ulah bade nyabeulah atuh ieu teh sami sareng ngalunturkeun wibawa komara adi nyalira. Kedah disaring sagala rupi oge. Nah aku mah ada sidik si Gatot Kaca tepan ngahina keheula. Ceuk Kresna ceuk musuh. Ceuk musuh Gatot Kaca ngahina teh. Tinu ngewaeun. Ngaran-ngaran jelema nu ngewa. Atuh da entong boro papanggih jeung jelemana aya senana we dialungkeun. Aya we hayamna ngaliwat di puncit. Anu ngewa teh. Aya balongna diacak. Eta mah lain ngewa anu ngacak balong mah rupina naon anu tegableg ka era we. Kitu Gatot Kaca sareng Kresna naha ieu teh teu ditingali ku salira naon kasang tukang napangna papaseaan. Engke teh Gatot Kaca teh pae. Usaha. Naon usaha? Apaan kus dalaka sura ku Sutija dibere pakarang ku Kresna? Tah, ku ayana Gatot Kaca pae wartawan. Media massa. Media elektronik. TPI. Sara rumping. Naon sababna? Sabab Gatot Kaca teh jelema sohor leuwih ti selebritis. Dalangkung ti Simandra sohorna Gatot Kaca teh. Urang India mah bieu ngapaleun ka Mandra. Tapi urang India apaleun ka Gatot Kaca. Beja pabeja-beja tina sajengka jadi sadeupa. Gatot Kaca pae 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 can dina surat kabar, can dina TPI, can dina majalah. Gatot Kaca pae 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 di radio radio kabejakeun ka Bima leres.
Bima menang beja Gatot Kaca pae kusaha ku Sutija kunalaka Suraboma. Pandawa, Yudhistira, Bima, Nakula, Sadewa, limaan. Legedet. Gengkei. Leres, Pak. Dek teleres kumah adanya. Tuluy. Nganyata kenahannya Gatot Kaca pae. Datang TKI-nya nulimaan tengah jenghok nya Gatot Kaca tengah japapang. Pudik di Bima bapakna. Huntu kekerot. Sora ngegerung. Mun diromongan tukang alok. Ngejeding ting teman. Leres. Apalen Bima. Yen ka Gatot Kaca teh eueuh pakarang anu bakal teurak. Naha ieu di dunya aya pakarang anu teurak saha ieu nu ngadalangan Sutija? Anu ngadalangan Nalakasura. Diteangan ditanyakeun ku saha anak aing paehna ku Nalakasura. Nalakasura ditewak ku Bima kerawak. Ngomong sia dilelepkeun. Kerebek kerebek. Saok sia jawab. Boga pakarang ti saha sia? Cik saha cik Bima. Kanalakasura, Kanalakasura. Nya eleh deet Nalakasura teh tiba paing. Bapak sia teh saha? Karesna. Bima, Yudhistira, Arjuna, Nakula, Sadewa dek newak Karesna. Legede. Panggih Kresna kerawak ku Bima. Kap. Arjuna nyekal sukuna. Nakula Sadewa nyekal kencak atuh leungeuna. Bima nekean kena Kresna. Beletrok, beletrok. Cobi bayangkeun. Si cepot mangga baso we. Dipaksa eta Kresna ku Bima. Boga pakarang ti saha sia? Sabab aing apal yen di dunya moal aya pakarang nu bakal teurak. Ngomong sia. Ceuk Bima. Kakresna, kakresna. Dibejakeun atuh. Ti saha? Ti dewa. Taha. Alah. Alah. Da moal newa ka Saddam Hussein. Pandawa, Yudhistira, Bima, Nakula, Sadewa, Arjuna, kasawarga dek nanyakeun nganyakeun oh nanyakeun nya jeung henteu limaan leugede. Ta urang ayeuna. Tapi da mampu lamun Pandawa ngamuk kaula sanggup notokeun ka kawasan dari di muka kabeh. Sangem. Sangem. Sangem mayunanana Pandawa. Sangem. Da Pandawa mah tara ieu cicit kana hideung tara penting kana kuning dewa salah ditungtut. Kajian nepi ka paeh manehna mah. Nya teu naon nepi ka paeh oge Pandawana eta nu nuturkeun. Aki-aki buci teureuk hideung ngaranna Semar. Bari gutak gitak ti tukang ala eta ala ala. Allah nya nya Kang. Eh marukana. Bade kumaha mayunan eta aki-aki anu ngaranna Semar? Bujeng hingga ditampiling Akang mah ku bersina weng lacrang. Dek tiasa urang nadah upami eta aki-aki ngamuk. Aduh. Silaka mun ti tadi bejaan ah itu terus terus ningkat ti tadi toel deui toel deui satu ngiplik aja ti tadi geuning iya tadi ngodeuan ning kaputra ning tadi aduh tobat jelegur teh eta mah si cepot si dawala si gareng ngahina ka urang atuh luntur dibawa urang komara urang
mangkaning eta Semar Badranaya teh nyage kitu sipit panona Haji Syarif kitu pisan. Tapi lamun geus molotot, bangunan nu geus nancep oge runtuh deui. Da bongana pondasina kurang pageuh. Marokana aing ngadedona persis Haji Sidik. Tapi elmu na tingali. Aduh, barina oge ieu teh sanes lepat Gatot Kaca ieu teh. Tingali ka sang tukangna. Na kumaha teteh Akang ninggal dina kaca Terengganu gara cobi tingali. Cobi gelombangna. Aduh. Takang panjin rada kaulan. Gening di negara Pringgandani teh. Dibulah kaler negara Pringgandani aya nu hayang misah ti negara Pringgandani si Kebo Ijo. Geus jadi tindakan anu anarkis, geus jadi separatis. Timalan ngahajang ngebrontak hayang misahkeun maneh ti nagara Pringgandani nya dikepung ayeuna ku Gatot Kaca ai eta si Kebo Ijo teh menta tulungna teh nyaranekeun dirina teh geuningan ka Nalaka Suraboma anak Resna teh geuning saha nu lepat da Gatot Kaca mati ta indungna bari nage hak ta mah. Aduh silaka Kang tah kitu numawi Akang bade ngunurkeun diri nyangakeun paur diamuk ku aki-aki Musi Terkideung. Hay kitu mah parantos kaluar. Atuh lamun kitu mah hartina anjeun teu tanggung jawab. Kumaha? Atuh lamun kitu mah anjeun teu tanggung jawab. Kayak dupi adi tanggal walarna kumaha? Simpen heula ieu. Kulat simpen heula. Jadi Akang teh tong ceos. Iya. Teu naon atuh? Ada. Nanging tanggal walerna kumaha? Mangga simpen heula supados rine. Mangga, mangga, mangga. Hebat wae eta emutan dugi ka inya. Cemerlang. Antal mautu qoblal mautu teh eta. Kudu bisa maot sacana mati teh beh dieuna mah da eta katerangan teh universal, mutlak teh absolut. Timbalan. Ka dieuna beh dieuna memeh nyieun hiji pagawean teh pikir heula bulak-balik nah ieu teh ngarugikeun nah nguntungkeun. Sakira-kira ngarugikeun mah ulah. Ulah dijalankeun. Matak ulah getas sarupa teu teh kitu. Kakang panjin rada kumaha? Pikeun nyalametkeun ieu kajadian supaya Kakang Semar ulah ka dieu timbalan. Ngabendung nafsu Kakang Semar kumaha? Wayahna anjeun kudu turun ka dunya. Ka nya eta kanu keur papaseaan omat wujud anjeun ulah katinggalieun ku Kresna. Sora anjeun oge ulah. Jadi nyumput teh kudu leuwih buni tibatan Kresna. Ai perkawis ilmu eta mah gampang. Mung maksana wayahna engke di mana Gatot Kaca paeh teh ieu Tirta Kamandalu. Kucurkeun kana bohakna Gatot Kaca anu remek yakin Gatot Kaca bakal hirup deui. Kitu. Tapi Akang teu katinggalian ku Kresna ulah. Upami ku pihak Pandawa mangga teu nanaon. Tah, aya kitu mah mangga, aya kitu mah hartina tanggung jawab. Nya mangga, mangga, mangga. Tirta Kamandalu leres mangga. Nuhun. Oh, rame nya weh. Acan nu kitu rame. Ih, ulah lalawara cicing cicing cicing. Ieu canak naon sami sareng itu tarumpah ai itu mangaranna teh lilingga kencana. Lilingga kencana leres anu diangge ku Sutija mah ari ieu dupi ieu ieu mah tarumpah kencana teu ngangge lilingga. Ieu mah ieu teh antina itu, antina itu. Dah. Mangga dua pan gitu atuh. Pati-pati Akang turun oge ayeuna meunang moal diambek ku aki-aki. Leres. Mangga geura lumampah Kakang Panjin rada kaula ingis
Kakang Semar kadi mana Indra saksi adalah Joana nu di dia. Ua rek leuwih jero nyumput tibatan kesna. Wilujeng ua moga-moga wis selamat. Banglus lampahipun Prabu Batara Kresna murka. Iye ge. Margi leungit kasaimbangan dirina. Beres. Jelaran kapangaruhan ku putrana nyaeta nalaka Surabuma. Anu dina waktu eta nyanak ieu tarumpah lilinggahkeun sana disangakeun ka putrana anu kakasih Raden Sutija atanapi nalaka Surabuma. Atuh puguh we ieu nalaka Surabuma teh bungangang bunga marwata suta gilig pikeun landasa Raden Gatotkaca. Duh, ieu ge. Peperangan anu teu acan atos-atos dipalih kaler Pringgandani. Atuh ku kituna Raden Gatotkaca anu nyanak pasukan Garuda Ngapak teu kantun ti angkatan daratna Raden Antarja. Angkatan laut Raden Jakatawang teu kantun Raden Abimanyu ge ngiring. Walah. Nyaeta pikeun ngarengsekeun pasogregan ieu dipalih kaler Pringgandani anu kasebat Pringsendani anu perbatasan sareng Benteng Kikis. Iye ge. Gatotkaca halumampah maksad ngawartosan bilih aya serangan ngadadak deui ti nagara Trajutisna. Ngeprek sodera merak ngibing sosoderan tina gendingane pun macan-macanan. Sinjang kirut saja tining wayang manjat manjat kang lumampah. Tanggatan gedung kanan di alas melati tu. Gatotkaca Pringgandani bebenteng Amartapura sotopat di jiwa raga gerung ngabela nagara sotopat di jiwa raga gerung ngabela nagara. Yeah.
kasura. Anjin geus miningan anu salah, geus ngampihan jelema salahnya tesi kebo ijo. Anu hayang misahkeun ti nagara Pringgandani. Hartina Kakang Sutija geus ngampihan penjahat. Teu apa karugian di nagara Pringgandani. Wah sakitu Kakang Antria. Yah Dimas. Kakang Jakatawang. Di. Abimanyu. Taulanun kula. Siapkan pasukan. Beda ya kana rasa. Bisa ya serangan-serangan. Wah Semar. Kulan. Mentares tunawa. Saya. Kacarios ye Semar astajing adawala anu ngiring ngaping Raden Abimanyu utusan ti Madukara nyeta kasatriaan Plengkawati. Leres. Jang, kulan. Jang, Kakang ilaing kadé kitu cung. Omanga, omanga. Akang. Itu di sauran ku bapa. Boleh lah. Hayang tilu tahun macu, amuing uja. Genah kesenian urang teh geningan eta ujang. Ya, pulang. Oh, etang nepangane atuh ka pamirsa sadayana ucu. Sumohon. Ho, di TPI itu jajang. Kakang ilaing ka ditik kaulan gitu kaulan supaya ulah stres teuing hareupan perang gitu nya. Sae. Imuring mileng ka cidulang. Kakagas salam kaliwat. Lineng. Wadani ning urang kajeng. Naon? Nepangan ka Pak Haji Sidik, Pak Haji Syarif. Pak Haji Ikin, Pak Haji Iding, aduh nuhun ah, iya, siap ya ipongan ah, beres banget. Haji Idi Allah sok tiba Haji Bahro suka teuing lamun panggi Ibu Haja ini dalamun panggi tibatan pegat suka di balik kupati tibatan pegaturia suka di balik kupati Oh,
soredas semong cadasna dan asih dikeletik kakakas santun waasna. Hop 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 hop. Lu jangan macam-macam lu sama gua lu. Ah, macam-macam apa? Saya tidak macam-macam. Saya kagak enak nih gendangnya polos terus. Permintaan siapa nih lagu? Bapak kamu, Bapak Semar. Semar? Semar betul. Pantesan. Bagaimana? Semar itu sebetulnya bukan manusia, manusianya juga manusia eksperimen. Manusia percobaan. Makhluk percobaan. Dianggap manusia purba, Babe. Setengah manusia, setengah setan. Sebab saya sakit hati nih, gendangnya polos terus nih. Sakit hati. Dumeh, dumeh lagunya permintaan Babe gue. Bapak Semar, betul? Numata kaing hayang gerak kiamat teh kitu ta. Alias itu ngomong kiamat naon batur mangarep-arep. Hayang gerak kiamat ya dunya aing mah. Maksudna? Hayang gerak pararinah ka akhirat jelema teh kabeh aing mah hayang gerak nyaksian bapa aing keur engkak-engkakan di neraka jahanam doraka ti anak. Allah. Bapa doraka ti anak mun anak doraka ti kumaha? Naon? Bapa mah eueuh nu doraka ti anak mun anak loba doraka ti kolot. Bener eta oge. Loba anak nu doraka ti kolot ngan ieu mah aya kolot nu doraka ti anak. Allah! Lakukan jika pemirsa. Di pirik para biaga, bersanggah ngawira mana? Hey Achan. Esturaos. Kakuping na saluyu jang pribadina, saluyu jang pribadina. Hey Achan kene. Kelanan kelanan aing mana nyebut enak ari aing di mana ngigelanana bieu. Apaan cek si Jebrag oge lagu jalan mah burukan teh da kitu. La ilaha illallah eta IQ panajagan 50 kahanap. Dari di ka. Tah kitu ca bangsa aing mah. Tepak jaipongan belegok. Mun ti tadi atuh. Assalamualaikum manehna kumaha padahal anu mingguin. Oh lagu jalan tepak jaipongan kitu atuh. Sok. Sok lin jaipongan. Oh, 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 oh
Dina talus aya nu nong-nong. Goblok make yeun nu gelo nu teh. Jadi mau diteras ge teh. Atuh sesa kitu. Atuh hatur nuhun asa kitu ge. Langsung. Aduh ampun panayaga. Sakit nepi ka kieu-kieu na nasib aing hirup pada ngaheureuyan we. Keur suwe. Nete semplek ngincak semplak kitu salah kieu lain teh euy hirup. Heeh, ku babaturan di wiwirang. Dunya nyeri ongko. Panayagan loba nu kabur. Dawa nu kabur. Heh. Positif kali negatif. Iya. Asa asa ku kabina-bina ceuing hirup. Oh, tadina tadina meureun dewek rada gede hulunya. Alah, ampun. Ai lu masaona. Hei. Ai hirup ulah gede hulu. Nying hareupan perang ieu euy. Oh, Kang bejana. Kebo ijo. Ari kebo ijo teh tadina teh kepala daerah. Di dieu tah. Di Pringsendani anu kaasup nagara Pringgandani tah ieu teh hayang misahkeun. Misahkeun maneh ti nagara kesatuan Pringgandani. Hayang ngasingkeun diri ai kebo ijo ngajadogra teh di nagara Trajutisna. Di ampihan ku putrana Kresna ku Prabu Nalakasura. Heeh. Hayang misah atuh ai kitu mah jadi separatis nya. Hayang nya nagara di jero negara. Ai waragadna. Waragadna keur ngabiayaan balad-balad tentara na teh tina ganja we. Tina heroin. Pangasilanna teh barang-barang terlarang. Bari daerah eta teh daerah agamis eta. Daerah agamis. Heeh. Pada ulah kitu atuhnya euy. Nginuk ke negara kesatuan atuh. Dasar ayeuna lamun pikirkeun ku silai. Naon ka? Lamun ayeuna eta daerah beunang we misahkeun nagara. Ti nagara Pringgandani engke teh bakal jadi dipake pangkalan udara ku musuh. Oh, ku musuh dipake. Babari kaserangna bangsa urang. Ya bener. Peupeureuhan beulah wetan geus beunang. Ya. Kitu ceuk aing oge. Peke pikir berontak di jero imah. Hayang ieun imah di jero imah pancilaka. Hayang boga pamimpin anu saadil-adilna teh kitu dek. Sarua jeung abdi. Loh. Naon akan? Jang. Naon? Agan. Naon? Aya serangan deui, Agan. Cilaka batur serangan. Cilaka. Cilaka batur. Cilaka. Balad-balad denawa di Trajutisna ge teu kantun. Atuh ku kituna ieu Prabu Nalakasura Boma. Kairing ulah dia balad tamtama. Nyaeta disapengkeureunana Prabu Batara Kresna. Iye ge. Nanging ku pihak Gatot Kaca mah teu katingalieun. Eh, Gatot Kaca. Jari
Paman Kebo Ijo, ait, tinggalikan kaula nurek maju, tinggalikan. Kaula geus make ieu tarumpah lilingga kencana pusaka. Tunggu. Supaya ulah loba teuing korban ulah dia bala tamtama aing dek langsung nying hareupan si Gatot Kaca. Sae. Layuan Ibu Iin Warsina ningalaka. Sepanjang urang gumelan ulah kenat nyai tinggal. Kamu tututunya siang nu awan perlu disingat. Odeh ngupat si ngupat kabar kalaku anu terjujur. Sampai 4 minit teknik sapa dan sapu panjang jalan soreang waweleh di aspalan sapanjang acan kasih orang bapak waweleh di akalan sekarang mah lain pageto mah hujan lain isukan isukan mah lain bulan hareup mending mikiran maneh hade mah mikiran maneh alus tauhid kata-kata aing mah nya aduh kamang songsang Bojong ke Purwakarta nyangan jalan ke desa bati bengong napa nyipta nangan pati sidi pujaan rasa aduh jombas kilong barang ingar roka tapi ngarenak kakangku raka ayah anu ngantukan lalinya kaya aku damang balaga lah balaga lain eta kumis nepi ka kitu kumis nepi kitu lah aja ai kan aku gagegean di situ. Ya mah kababacuran hayang gege. Nah.
Cinjeng babacuran teuing mah tutung hayang silih geger. Hayang pamajikan diantep sementara digeger. Pencabaran di tawaran Pak Haji Din lain-lain bagja diri bagja dengan yang atin tiba gerak. Aing teu hayang pasea jeung si Antreja. Teu hayang pasea jeung anu ngaran Jakatawang. Teu hayang pasea jeung anu ngaran Abimanyu. Teu hayang pasea jeung Waladia Balat Tamtama. Tapi hayang langsung jeung anu ngaran si Gatot Kaca. Beres teh mah. Sama. Hayang langsung jeung saya. Teu hayang pasea jeung Kang Tardi. Cia. Ti hayang deui pasea jeung Kang Nandang. Hayang soteh pasea aing jeung Kang Apud. Kang Apud anjing dengekeun. Aduh. Ngan mung sieun dipanglawankeun ku Osid. Mun teu seuri goblok. Wing oge sami. Mung gelut jeung saha? Wing mung gelut jeung jelema. Jeung naon deui atuh? Mung gelut jeung orang utan. Mung deui jeung naon? Mung gelut jeung gajah. Hayang jeung naon atuh? Mung gelut jeung sasatoan. Hayang langsung. Hayang langsung ge sare di imah. Rawe aing. Wah wah wah. Hayang kabatur mah bisa. Cirina teh ku teu rawe teh jari. Aduh. Aya nu bodor. Aya kalaju. Hayu uing hayang nyari ngabodor kunaon resepna? Kudu loba ngakan uyah. Bener. Atawa teuleum di laut 3 minggu. Atuh pae heueuh nyari teh teh. Dari ampun. Nyari kana kojor. Modar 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 teh nyari. Tong loba teuing heureus ya. Mun geus lah. Da yakin unggul ayeuna mah lah. Naon unggul? Unggul salira. Nya. Anu bakal unggul mah Portugal. Portugal unggul. Ah, kaliwat. Kaliwat atuh. Tah kitu yeuh, wayahna bantuan bejaan mulai dia mulai tamtama. Mangga, hayo serang. Mangga, eh. Wah, singkir. Naon jingritkeun leungeun baju? Aduh, kumis diberesan. Erek gelut. Hei. Aduh, urang pringgandani. Ladenan yeuh. Acuh da aing pangnang manglawankeun ka Kebo Ijo teh lumayan né aing teh. Naon? Usaha tina ganya. Oh, tina ganya Bu, gue mah cekil atuh. Mun cekil teh teh usaha tina eta teh euy. Oh, pasti atuh. Ayeuna dicare ku si Gatot Kaca Surawe jeung megatkeun ti koro aing heuh. Oh ti dinya dengdapna teh mo. Hey Gatot Kaca. Saha we ka dinya lah. Anu datang ka depan aing sakira-kira na wani mah. Tukang channel ka hapena. Datang nira tangga demen. Datang nira tangga demen. Ewuh pakulingan anak. Aduh aduh kasep kasep teuing. Ieu jelema eujeung lunguh. Jiga-jiga turunan we enak.
tiwasta nu nu jadi wadana. Nah maneh meni kitu tukang olo-olo. Ya bener. Raja Penggawa. Ya. Sobat-sobat yang nyahujeng kaula sing harapan. Ngarana Abimanyu. Abimanyu. Naunana si Gatot Kaca. Kaula adina. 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 Kasep oi. Nah kasep. Kasep. Bener kasep. Jiga-jiga turunan Tionghoa. Hah? Sok kayang nyahong kurang oko pikelan pati. Bener. Ya. Yes. Maju siya. Gado di Tajong. Ah, buat tengah. Hebat, oi. Hicup sabendung sakali, tapi nahat Tajong nampi kepurus gitu. Aduh, kawas kepret Kang Yadi gitu. Oh, gitu kurang. Woi. Aduh. Gelo, oi. Ya. Ayo maju kang ajari yo. Aya sia. Lesotkeun buta sok. Dek kumaha maneh manyun? Lesotkeun ai. Hayang nyaho aya. Lesotkeun. Geus eleh. Geus eleh. Geus eleh. Eta geus eleh. Eleh hiji. Eleh. Eta eleh hiji. Eleh. Alah. Ayo siap kurang ngajak. Juragan Abimanyu dialungkeun. Pilarian. Aduh silang. Lan pikang prawe cenang. Gatot. Oi, oi. Nuhun karasa awak manyu. Dikersakeun salamet, Kang. Nuhun, nuhun. Wah, sakitu ge kuat. Sok. Ditinggal ku akan tidur. Dimas. Abi manyu. Kakang anter ja. Kumaha? Salamet. Nuhun, nuhun. Ya, lan di mana rag-rag? Pilarian atuh kayaknya ka Sukabumi. Urang mareret. Atuh laruat-laruat leret hayu leumpang teh. Munino jos kana pipi. Oh eta. Rada getihan.
Iya pipi abdi kata Jos. Ubaran le. Ubaran le. Ubaran geuni. Tiiraha maneh make jeung lagam kitu. Saprak gaul sareng Acep Sulaemi. Itu bebarengan wae jeung si Suray. Agan kaula eta salamet. Salamet dawala sumuhun nuhun ya. Muni melang abdi duh. Hariwang puguh. Haling maneh eta buta-buta teh loba geuning urang sabetan ku panah-panah. Lain tu awe insap-insapnya eta Sutija eh. Ah. Jalma teh hulu. Somong teh jelema kitu teh. Padahal dulur teh kayaknya teh. Oh, dulur eta teh. Ngireuwas menawi teh teu aya agandeuh. Beda imuri Sadam Husein. Ari maneh mawa naon eta? Atuh da ieu mah senjata serbaguna. Wah, kabula kabale. Sakabula sakabale. Bisa diangge pangese terbang. Bisa. Sakalieun eta tarompet. Bisa. Multifungsi. Multifungsi. Ngacapi. Nyaron. Nyaron. Nah, eta teh panah ongko gonewa. Dipake mentang bisa. Bener. Bisa lamun maneh teh mah aya balad tamtama hayang hiburan bisa. Tiasa ku abdi. Wah, ku abdi tiasa. Hiburan ku akang. Asa nyarios eh. Acara. Mangga, Agan. Acara ngeunten opat. Agan palay lagu naon? Cing sok memeh mere lagu teh kesetkeun heula bener teh teh ngesetkeun nanabah. Surupkeun, surupkeun. Teu percaya teh Gabri? Henteu tinggalikeun. Nya. Yah. Burukan teh. Deui. Geuning sadanu ngara gaji. Harpusna teteh CF. Palay lagu naon agan? Naon? Palay lagu naon? Apan ieu terek perang? Lah, keun anca perang mah dan. Urang ngalagu heula we na mah. Naon? Sing sok menta lagu gendul. Gendul. Asa teu aya gendul eta teh geuning gendul rekreasi. Gendul kreasi panginten ta eta. Tah kitu menak teu apal kana lagu teh. Menak teu apal kana seni da moal nya ah kitu na ge. Mentak aya duit keur seni teh dihakane geuning. Teu apaleun teh. Lain teu apal teh teu. Gerak ku agan dagukeun. Sok. Tersangka geuning tersangka mangire nu satia saya geuning silung pot kawatna ngan hiji. Aduh sia nyerakakeun maka aing kitu sia tigiri harja dua kadit teh ngadon ngahina aing. Gan abdi teh sana rompet. Cing sok. Yor yo. Cing tarompet teh. Oh. Surupkeun deula, surupkeun. Mane lagu naon agan? Cing buah kawung. Buah kawung. Buah batu. Bener alus nah geuning ngaleop ieu leho nolong. Lain kaing teh nyirakakeun kabeh jelema teh.
Pas mau gelo ke aing teh ah. Aing jiga lempang dorna nya. Jiga kan. Adoh, adoh, adoh. Anger. Heleh. Cicing. Aya Eka dulu. Paman druna paman. Cobik ka di kapayun leungina pulang arsa bagian usaha pembadan paman. Adoh. Jok si Seka Dawala naon hiling hiling montong ngahalangan akang syariyei dan siang goreng pacut. Ora sapira. Udang denawa. Ora sapiring. Ayahku hebat ya makanya aingnya euy. Oh, beres kalau bukan Akang. Alah kalau bukan Akang cilaka. Mana wit teh aya agan. Hebatnya kan teh makan abdi. Kalau bukan teh makan abdi, wa akan meleset kepada yang bukan-bukan. Bener mana hebat sumuhun tapi tinggali heula panahna nu saha eh? Tinggali heula panahna itu iya pada aya beda dudunungan jeung nu Akang lucir dudunungan alus segit dudunungan iya nu agan teh mah ari nu maneh mana kasereutkeun ku nu agan ka jero sok bedel pilih teu percantin mah ka abdi nah ada teh kabeh teh aduh, aduh nyangsar. Eh, nah kakara datang nu dekening euy.
Hor, jadi heula dewe ka dieuna. Simpang-simpang bener. Agan puncen ya. Aduh. Nah, atuh geuning ka kara datang nu mawi. Macet bener. Rupina mah kana-kana bukan-bukan. Ngerakeun sia goblong. Bandring gue yang tinggal ikun. Jika kadu kan? Benar gitu dah. Nanaonan Asia. Healing. Healing bisa kena gitu. Waduh, nepi ka kitu eta. Healing bisa kena gitu kan. Haling bilih kena. Ngeus geus kena. Nuhun jang. Siawang sura. Bos kawan ka kolot mah. Ampun. Masih ngampul. Lusilan paingan. Ini hartina gunung. Lusi. Lusi sasi. Paingan. Paingan nyata tersangka. Datang ke harapan aingan kasar. Pisan salah seorang anu bisa dipercaya secara rakti iningan bodoh sia tanira tangan datar nira tangan teman dewa pakulina teran nira Thank you.
ayeuna kene si Gatot Kaca. Buru-buru atuh. Gerat tajongkeun eta lilinggahkeun sana. Meunang hese capek ama usaha. Premius. Hayo. Gatot Kaca, iya. Montong make jeung Nita si Anterja. Montong make Nita si Jakatawang Abimanyu. Datang aing jeung si Gatot, oh si Gatot Kaca. Hayo. Geun. Halih. Dimas, geuneuk wae Kang. Sawios Kang, sawios. Wah Kang weh, sawios. Rayi Abimanyu Kang, ulah manyu. Abdi ajogan jejeg sia. Sembah ka pihak rukuh nyuk Kakang Mas. Iya. Ari. Ari Wang Jan. Tuh. Dina mangsa ayeuna sok hayangnya urang ijen patutunggalan Gatot Kaca. Duh. Kang. Saena mah da kaula teh bade nungtut kebo ijo pasrahkeun ka kaula. Kalayan ieu anu ngabrontak dipringsen Dani panuhun tiasa direngsekeun. Ieu ge. Sami sareng Akang teh teh nungtun Raja Wisuna nyieun pucuk ti girang. Ya, montong loba bacot sia. Ayeuna keneh ku aing bakal modar kurajar. Oh iya dukuna urang ieu. Wah eta paranormalna ta. Iya paranormalna. Lain teu normal kitu mah kitu geus. Lain paranormal kuring mah nu teu normal. Alih. Aduh, aing meureupan teu kelek. Nya ai kelek dunungan. Heeh, meni jalang sengseng. Beda jeung koleksi anak. Beda jeung koleksi anak. Abdi mah tapi koleksi eta. Turunan ti Mitoha bawa awak teh. Nya ai saena mah acuh. Gusti Prabu. Naon? Ai saena mah da ieu teh saderek ka Pirayi panginten ka Raden Gatot Kaca teh. Saena mah sering hapunten kumaha carana. Wah, sacara damai we da teu aya anu rengse ku jalan papas. Di pepatahan kusia. Hah? Ih. Aya kadua atoh dipikanya ah teh. Aing raja. Heuh nyata raja lebar. Putra Kangjeng Rama Batara Kresna. Aing kudu narima pepatah tilu kitu goblok. Ih. Nah memangnya hak asasi kuring salaku manusia teh diukur ku tungtung sepatu si laing. Dumeh raja. Bina-bina. Ulah. Geuna kasinggung dewek, kasinggung dewek euy. Cabuk sih euy. Maju Gatot Kaca. Ha? Sok singkil lamun kitu basarana. Aingnya mah teu kengeng ku disabaran. Bener, ya tegalana, tega pati, ya. Ayo. Ayo.
Bodas Labu Parah Datang buru-buru bener mana tiga pati geus bulet pinastikar sayang tumampara iya nggih. Kita rumpah lilinggahkan sana tikersna ditajongkan ke Raden Gatotkaca. Atuh, Raden Gatotkaca pinasti remek pisan dadana. Wait. Sorak kena dia. Hidup, hidup, hidup Nalaka Sura, hidup. Dimas Gatotkaca ni, ya Akang Yi, alah silakan cepot. Aduh, tobat teuing di Akang. Gatotkaca di kumaha Dimas? Katinggalna mah. Digebug atuh tapi kumaha? Aduh. Ampun teuing. Aduh, Kakang Gatot. Kumaha teuing teh Kang di kumaha? Akang itu apa ye? Aduh. Wah. Jak, tinggalin Namru. Tinggal kitu dulungan. Belum, kan? Gusti, kumaha tos kieu yeuh agan? Cing bapa mana kali gitu? Ayana, Gandeng. Ulu, agan? Lungan wa. Di kumaha namanya teh nun? Di Tajong wa. Lah, Tajong. Di Tajong, di Tajong wa. Ulu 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 ulu. Kumaha wa parantos kieu wa? Alah, hebat Tajonganana. Wah, lain beja Kang. Nya, bejana mah guguru teh si guyur. Eta teh. Nya. Si guyur mah Tajongna jeung pamajikan. Eta kabur wae. Tingkat sih, dua petingkat. Aduh.
wa pulan cing tulungan wa percaya ka wa lamun wa teu bisa nyageurkeun Kang Rayi Gatot Kasawa leungit kepercayaan putra Antarjawa wa cageurkeun wa umat wa umat wa kepret siapa ini teu nyebut yang nyebut wa atuh ka bapa mah munini tah wa cing tulungan wa upama wa teu bisa nyageurkeun Kang Rayi Gatot Kasa leungit kepercayaan putra Jakarta wa wa sokeun wa tulungan we wa cing persanten we cing persanten percaya ka wa lain senjata dunya deuleujang yeuh lain senjata dunya anu dipake tuh da kolot nu waspada wae muat ti kadipaten dunya keneh tah masya kunyuk hei urang luhur janunyuk eta kana bintang tuh hei urang luhur tun entong ka sakesek dina kayayas tun entong lelewe sia sialo ngadalang kitu tah kumaha Allah dalah Uluh geuning ti sawarga eta semah aturan dawuh lah semah aturan dawuh cepot dawala nuhun tanggung jawab sia senjata ti mana ieu sumuhun lain sumuhun hayo tanggung jawab bade ieu Tirta Kamandalu rek dikucurkeun hideup Gatot Kaca waras tu makaning jati tu makaning waras eulia lilir yang merbang tah loh lilir yang merbang kaya ngimpen sare ngalinuran yang aya we gejelog nanya euy hirup aya we aya eta jejewirna cu uluh agan aduh we geuning aya eyang ti sawarga heueuh kasep doh pot lah ku abdi cing lah ku abdi cing di landongan kumaha karaosna cik hudah urang leuleus eyang Leles. Tang tos kulan. Nyangakeun eh ka Kakang Semar ngajak jagana mah. Sakalian sia bisi dikepret ka kuai. Sok sakalian. Kula kagok. Hayo, duh. Teu wantun mangga nyangakeun we. Si bodo. Kulit waru angan daru sinenggul. Nuhun wae. Sawang suna. Iya, diuk kasep. Kulit waru angin tahu. Si dugul. Dugul ya budak dugul kulit teke. Lain. Si aples kita. Halo. Di sini aples siapa di situ aduh aples. Apa lu patau? Tuh. Tah. Lawan deui Sutija Kasep di malam. Ta eta simpen heula, wiatkeun ka Uah Semar. Tarumpas Serama. Ieu pake. Gua ngawiat gua. Ta sok buru. Ta ieu teh tarumpahkeun sana ngaranna ieu teh antina anu dicekal ku Sutija. Di malam. Lawan. Amit. Wa doana ba. Wilujeng. Lalajoan aja, Pakde. Sokade. Hindit, Jang. Sae. Emang. Aisyah teh resep ngadukeun jelema. Heeh. Ha? Jadi dalam karusuhan hirup teh. Ay. Kedua ngamankeun.
Sadaya daya ieu teh sawatawis kalepatan adi guru saruana jeung si lain. Ya, di dunya teh lirik oh di mun di dunya mah si lain teh supir jeung kenek, supir nunutan kenek bagianana. Si realingan. Rumaos. Buru-buru cagerkeun Kresna. Moal sarua kabisa ngarengsekeun ieu lintang ti Kresna deuleuh. Hayo, init. Mangga. Init, bade, bade. Hayo init. Gatot Kaca. Init. Bade Kakang Semar tenang. Init. Tenang, tenang, tenang. Hayo init. Udah. Wah, wah. Anak-anakan Kakang Semar ku bararaong untung teu TBCG. Moal aya nu ningalieun ka ama Kasep, saha bae oge. Puguh daing teh mata peda. Sok Gatot ka oh Sutija nalaka Suraboma lawan moal aya nu apaleun ka ama moal aya nu ngadengeun Surama pabuni-buni nyumput jeung aing ieu saha ieu di luar di tukang sok lawan berarti buni keneh aing moal aya nu leuwih ti aing elmu mah deuleuh cik kan ieu saha ieu di tukangeun maneh ngadenge sora aing lawan Boma lawan Gatot Kaca ieu saha dewek di tukang ieu bisa ka penampakan di tukang mah eta nepi kaki nepi ka sararomong sararomong kabeh oge lawan Boma moal aya nu ningalieun ka ama moal aya nu ngadengeun sora ama aing ngadenge aing dewek kadenge ku si aing sok lawan Gatot Kaca ye kuring kadenge teh kudu dinya cing mikir tingali saha di tukang cing tong heureuy jang tong heureuy atuh waras nu bakal jati-jati tuh bakal waras uluya cager oh. Tah, antep. Benar tanggung jawab. Hei Cakra. Mulang deui ka asa. Kasep. Aduh, Eyang. Kumaha? Ayeuna kumaha pipikiran? Aduh. Kaula teh dipangaruhan kunu jadi anak. Lepak dadakeun sajadi linglung kaula tuh. Keur pasea keneh buru-buru cokot eta tarumpah lingga aduh anak ing Gatot Kaca bawa aduh manawi teh sanes ua punten we ua putra geus teu naon hidep ua moal pilih kasih yakin hidep mah teu salah batu ribut ieu mah hees we atuh ari tunuh alah hudang sia sadaya-daya kaula nu nanaona nepi ka kitu ngerakeun sia. Hadekeun eta lilinggakeun sana. Saraya-raya. Hadekeun. Dek kumaha? Rumaos sidik si anu salah. Der si kebo ijo diampihan. Ngaracun kolot sia. Rumaos. Pek ene mah Gatot Kaca nyangakeun we daerah. Kalayan kebo ijo rek dibikeun pek dek narima hukuman naon geus sabodo teuing. Rumaos sama hapunten Eyang. Tah, Gatot Kaca hampura Akang aduh Kang, sami-sami. Aing geus kieu sedih aing mah. Heuh, awatir aing geus kitu mah Kang.
Hampura Akang Gatot Kaca. Sami-sami Kang, sami-sami. Anguran mangga urang sasarengane ngamumule nagara sewang-sewangan. Timalan. Hapunten sakali deui amar. Geus bebas hate. Warantos tah kahayang teh kitu. Ngaran-ngaran dulur jeung baraya, jauh sili tepungan angang sili teang gering silubaran. Paeh sili rasanan salah sili benerkeun, poekeun sali saangan. Timalan. Ya. Akang, aye geus saling hampura mah beres sagala rupa ge heuh. Bebas Kang. Alah hapunten tina sagala pihak kalepatan ageung sebentar alitnya. Mohon. Ieu lalampahan nu pindah urang cekapkeun ka dieu kemang tinitik silubaran sari tutup lawang sigotaka.